Bismillah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalam ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azzim ala sayyidina wa maulana Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa ilhamil malaikatul muqarrabin wa hifdzikal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di malam hari yang sejuk, di malam hari yang nikmat, di malam yang baik, di bulan terbaik. InsyaAllah semua yang hadir adalah orang-orang yang baik, mengagungkan manusia yang paling baik, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan semua yang hadir Allah Ta'ala berikan kebaikan di dunia maupun di akhirat, dan Allah Ta'ala memperbaiki zahir dan batin kita dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bagaimana tidak, sedangkan kita berkumpul malam hari ini tidak bukan dan tidak lain karena Nabi yang paling baik, Nabi yang terbaik, yang mengharapkan kebaikan begitu besar kepada umatnya, Nabi yang begitu mencintai umatnya melebihi apapun, Nabi yang menyayangi umatnya melebihi dari siapapun, yang setiap nafasnya disebutkan ummati, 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 dan di setiap perjalanan Isra wal Mi'rajnya yang diingat adalah hanya umatnya. Nabi yang esok akan memberikan syafaat kepada setiap umat yang diinginkannya. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang dicintai dan mencintai Nabi Muhammad, yang dirindukan dan merindukan Nabiuna Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Ketahuilah, apabila seorang mukmin, apabila seorang muslim dia mengamalkan ibadah, mengandalkan ibadah untuk besok menjumpai kematian, maka demi Allah, ibadah sebanyak apapun tidak bisa menandingi satu nikmat yang Allah berikan. Diulang lagi ku Habib, ibadah nak rajin, salatnya rajin, puasanya rajin, sedekahnya rajin, tapi semua ibadah seumur hidup kita demi Allah tidak mampu menandingi satu daripada nikmatnya Allah. Kita beribadah kepada Allah bukan sekedar kewajiban, tapi penghambaan yang utuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah tujuan Allah menciptakan kita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduh. Dan tidaklah aku ciptakan engkau dari ketiadaan ke alam dunia ini melainkan semata-mata untuk menghambakan diri beribadah tulus kepada Allah, bukan kepada yang lain, bukan berharap kepada yang lain, bukan menyibukkan dengan hal yang lain. Tapi beginilah keadaan kita sebagai hamba yang lalai, yang Allah Ta'ala ciptakan sebagai tempatnya salah dan lupa, mahalul khata' wa nisyan.
Hari-hari kita banyak melupakan Allah. Hari-hari kita banyak meninggalkan Allah. Hari-hari kita banyak sibuk kepada selain Allah. Dan lisan kita pun banyak memanggil nama selain nama Allah. Pikiran kita pun sedikit mengingat Allah. Namun yang lebih bahaya lagi apabila hati kita sudah kehilangan Allah. Na'udzubillahi min. Dikatakan di dalam hadisul qudsi, man wajadallah wajada kulla syai'. Orang kalau sudah mendapatkan Allah, maka dia akan mendapatkan segala-galanya. Wa man faqadallah, kalau dia sudah kehilangan Allah, maka dia akan kehilangan segala-galanya. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Maka tanya diri kita, siapa yang ada di hati kita? Siapa yang agung di hati kita? Siapa yang lebih banyak kita sebutkan dengan lisan kita? Apa yang kita dengarkan? Apa yang kita lihat? Apa yang kita fikirkan? Adakah kalian banyak mengingat kepada Allah? Melihat akan kebesaran Allah? Mendengar akan firman-firman-Nya Allah? Melangkahkan kaki ke tempat yang diridhai Allah? Berbuat tangannya dengan perbuatan yang dicintai Allah? Ketahuilah, semua nikmat yang Allah berikan kepada kita, itu semua hanyalah pinjaman, titipan. Kita lahir ke alam dunia, Allah ciptakan kita dengan sebaik-baiknya penciptaan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Aku menciptakan kalian dengan sebaik-baiknya penciptaan. Dikasih tangan, dikasih mata, dikasih telinga, dikasih kaki, dikasih tangan, semuanya adalah nikmat Allah. Tapi ingat, ini nikmat bakal meminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Esok kan orang bakal maut. Saha nu maut? Pejabat maut, presiden maut, menteri maut, tua muda mati, laki perempuan meninggal. Setiap kita bakal menjumpai kematian. Ngan bedana hirup di dunia jeung di akhirat. Kalau di dunia cuma sesaat, sebentar, cuma numpang. Tapi dikubur lama. Sehari, seminggu, setahun, ribuan tahun, sampai datangnya persidangan akbar di yaumul kiamah, baru kita dibangkitkan dari alam kubur kita. Maka bingung kalau ada orang di dunia hanya sibuk memikirkan tempat tinggal sesaat, kontrakan sesaat, tapi dia nggak memikirkan bangunan dia di dalam kubur. Apakah kuburnya luas? Apakah kuburnya lapang? Apakah di kubur nanti ringan hisabnya? Apakah di kubur tidak diadab? Fasilitas apa yang kita punya di kubur? Kita pikirkan. Kenapa? Karena kematian bukan akhir segala-galanya, tapi kematian awal segala-galanya. Makanya Nabi Muhammad bilang, pesan Nabi ngantilu, anjena ditah mikir ku Nabi, merenung. Apa kata Nabi? Ketika aku turun dari Isra wal Mi'raj, Allah memberikanku pesan 3 perkara. Apa 3 perkara tersebut? Anu pertama, Allah menyatakan, wahai Muhammad, sampaikan ke umat anjena. Anu pertama, isma syi'ta annaka mayyitun. Hiduplah kalian di dunia, tapi ingat, anjena teh bakal jadi mayyit. Bakal jadi mayyit. Naon hadena mayyit? Bib, urang tara salat, tara ibadah ka Gusti Allah, bib. Ngapain masih muda meureun, bib? Enggeus kolot karak tobat. Muda mah ulah waka ulin we udar ider. Barader puas-puaskeun heula. Enggeus kolot karak tobat. Emang kapendak jeung kolot maneh? Emang ku Allah ditepikeun ka yuswa kolot? Komo akhir zaman ayeuna mah makin zaman kaditu waktu moal karasa cek Nabi. Tandana hari kiamat naon? Waktu moal karasa deui eueuh keberkahan bu. Bener. Bareta urang keur leutik keneh ti isuk nepi ka peuting asal teh lila. Bener teu? Tapi makin ka dieu waktu makin teu karasa.
Kara kamari maulid asup deui bulan maulid. Kara kamari bulan Rajab asup deui ka bulan Rajab. Kara kamari Ramadan asup deui ka Ramadan. Teu karasa anu tadina kasep cenah eta awak manehna keun digunakeun jeung naon wae, tapi lamun waktuna telah datang anu kasep bakal jadi kolot. Dikasih uban, mata yang tadi bisa ngelihat udah mulai kabur. Ini tanda-tanda dari Allah. Kalau kita semua cuma dititipin oleh Allah, kita nggak punya kuasa atas tubuh kita, nggak punya kuasa untuk badan kita. Kapan kita sakit, kapan kita sehat, kapan kita tidur, kapan kita bangun, semuanya atas izin Allah. Tapi heran, lamun jalmi ternyadar bahwasannya bakal jadi calon mayit. Ayah sahabat Nabi, namina Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, jalmi anu ngautamakeun Allah di atas segala-galanya. Nomor satu keun Allah di atas segala-galana. Lamun dikumandangkeun azan, naon ucapanna? Alhamdulillah. Alhamdulillah asup waktu subuh, waktu orang bercinta jeung Allah. Orang mah ente aya batur nelpon hayang duit tuh. Oh iya tah waktu pangnikmatna. Lain. Salat 5 waktu, waktu yang nikmat. Alhamdulillah masuk waktu zuhur, buru-buru ke masjid. Ibu-ibu keur masak, hareuman heula komporna salat. Bapak-bapak keur dagang, keur di sawah, keur di kuburan sugan, keur di kebon. Azan dikumandangkeun, diheulakeun, tinggalkeun heula gawena. Lamun anjeunna ngautamakeun Allah, Allah ngautamakeun anjeunna. Tapi penyakit urang ayeuna naon? Osok nunda-nunda kewajiban ka Gusti. Mantakna rezekina ditunda-tunda, lebok. Hayang beunghar, hayang bagja, hayang mulia. Minta doa ke Habib tapi ka ngebul sirahna. Digosok ku Habib sirahna, ning teu beunghar-beunghar beda sia. Salat tara. Padahal Nabi geus merek pintu bagja. Naon cek Nabi? Barang saha jalmi ngerjakeun salat duha 2 rakaat, dijamin rezekina ku Gusti Allah. Nu ngomong lain Habib, Nabi Muhammad. Ieu mah henteu hayang bagja duha henteu. Urang ditu, orang dia mah masyaallah duhana rajin. Duha 2 rakaat, ngawekeun salat subuh qobliyah 2 rakaat. Naon cek Nabi? Barang saha jalma ngagawekeun salat qobliyah subuh 2 rakaat, lebih baik daripada dunia jeung isi-isina. Masya Allah. Nih urang antepkeun kenikmatan-kenikmatan waktu, kenikmatan amal, hadiah ti Gusti Allah. Allah teu butuh salatna urang, tapi urang nu butuh ka Gusti Allah. Ingat, urang teh mayit. Sayyidina Ali bu, lamun salat bu ngaderek-dek bu, wudu gubrak pingsan, wudu deui pingsan deui. Rerencana naroskeun, ya Ali, kunaon anjeunna keur wudu osok pingsan? Naon jawaban Sayyidina Ali? Kumaha teu pingsan? Saenggeus ieu urang bade kapendak jeung Gusti Allah. Dina sieun ngadep Allah, hatena khusyuk, hatena hudur. Iya keur salat ngadep Allah, badan awakna ngadep Allah, hatekna ka mana-mana, otakna ka mana-mana. Kompor geus dipareman can nya, salaki geus balik can nya, mahulung meneng, mulutna komat kami tos kebo, bener tuh. Tapi hatekna teu ngadep Allah. Iya problem orang. Sayyidina Ali wudu pingsan, salat nikmat teu karasa. Eta pernah Sayyidina Ali keur perang bu, awakna kena tombak bu, di tukang nembus ka hareup, tembus tombakna. Maka Sayyidina Ali arek dicabut tombakna nyeri. Pamajikan Sayyidina Ali, Sayyidah Fatimah putrina Nabi nyarios, hengke heula tungguan. Lamun Sayyidina Ali keur salat karak urang candak tombakna. Bisa kitu? Heueuh. Lamun keur salat teu ngarasana naon deui. Tos jelema anu dibius. Bener we keur salat Sayyidina Ali dicandak tombakna teu nerak awakna. Pas ngucapkeun salam kaget, ieu tombak ka mana bieu? Geus dicandak ya Ali, tingali saking khusyukna ngadep Allah.
Sayyidina Ali Pak pernah ke sholat, pejabat datang, seorang khalifah datang ke imam Sayyidina Ali. Salat Sayyidina Ali, lila salatna, mengucapkan salam keluar. Kasinggung ia raja teh, ya Ali, amma ta'rifuni, anjeuna teh nyaho saha uing cenah. Kasar nama gitu. Pan pejabat, benghar. Ente nggak tahu siapa saya? Kok lama nemuin saya? Sayyidina Ali senyum, baik. Nah, Sayyidina Ali, bal ana a'rifuka jaidan. Saya kenal banget siapa kamu. Siapa cenah teh? Annaka mayyitun. Anjeuna diciptakeun ku Allah ticai anu hina. Benar tuh? Diciptakeun ticai anu hina. Punten keur haus disiapkan Coca-Cola sabotol. Keur haus disiapkan cai, naudzubillah cai itu sabotol. Arek nginum nu mana, Bu? Nginum nu mana, Bu? Coca-Cola. Berarti kita lebih murah dibanding 1.500. Dibuat dari air yang hina, mimma immahin. Kemudian engkau akan berakhir menjadi jiz'ah, menjadi kotoran, menjadi bangkai. Di antara kedua itu, engkau memikul beban yang sangat besar di hadapan Allah. Makna naon? Orang diciptakan dari jadi jalmi ticai anu hina, bakal berakhir menjadi mayit. Di antara keduanya, kita memikul beban yang besar. Kok pede? Kita sholat, ibadah kita sama setan hadiah mana? Hadiah setan, Bu. Setan di surga ribuan tahun mimpin para malaikat, ibadahnya rajin. Naon penyakitna setan? Ngarasa leuwih hade di jalmi anu sejen. Tah penyakitna urang. Ya punten zaman ayeuna geus salatna pas-pasan, khusyuk ge henteu. Rajin 5 waktu ke masjid, balik ke masjid ningali jelema teu salat, ningali nauzubillah eta jelema teu salat. Tah penyakit maneh teh. Mentakna pahalana Napa penyakitna? Osok ngarasa lebih sae ti batur. Sedangkan Nabi negaskeun para wali Allah, mereka merasakan diri manehna panghina-hinana sakabeh jelema alus. Nupang gorengna saha? Abdi. Nupang saena saha? Batur. Prasangka husnudzon kepada setiap hamba tidak pernah merasa lebih baik dari orang lain. Tuh Sayyidina Ali. Jadi orang sakumaha urang ge isukan urang mah bakal jadi mayit, Bu. Daek teu daek bakal jadi mayit. Cuma isukan kubur resep ka urang apa ijit ka urang. Ieu bumi teh ciptaan Allah, Pak. Ieu bumi ciptaan Allah. Urang teh era maksiat di bumi Allah. Pas jelema zaman ayeuna punten ngayakeun pernikahan nikmat teu? Nikah nikmat teu? Senang nggak? Senang, hartanya dihabisin buat pernikahan putra sama putrinya. Pagina dibacakan Quran, pagina dibacakan marhaba, diikrarkan ijab kabul. Petina syukuran ka Gusti Allah, maksiat ka Allah. Edan teu? Pagina maulid, ulama balik, kiai balik, kasapuan balik, dangdut jreng. Teu era sia ka Allah. Apakah ini bentuk syukur kita kepada Allah? Habis dipersatukan oleh Allah, kemudian bermaksiat kepada Allah, jingkrak-jingkrak di atas bumi Allah, berjoget kesetanan. Apa tidak malu kita kepada Allah? Mentakna lamun nikah dimimitian dengan perkara anu haram, rumah tanggana moal bakal bagja. Sebab apa? Dimulainya dengan hal yang gak diridhoi oleh Allah. Ya nikah nabung ngumpulkan duit jeung naon jeung dangdut. Isukna maulid putina dangdut. Naudzubillah min. Untung di urang mah eueuh. Di ditu mah loba di dieu mah eueuh. Alhamdulillah. Ieu mah punten ngomong rada kieu teh habis teh naon nya? Nyaah. Cina urang mikir. Annaka mayitun. Allah bilang wahai kaum laki-laki, pasangkan rasa cemburu terhadap istrimu. Kenapa? Kita bakal jadi mayit. Anu gelis, anu dandan, anu make upan, isukan dikubur teu make make up, Bu. Isukan dikubur moal dandan deui, Bu. Anu nyelamatkan orang amal, tapi tingali lalaki zaman ayeuna. Naon Allah tegaskeun dina Al-Qur'an, ulaika kal an'am bal hum adall. Okos binatang bahkan lebih boreng tibang binatang.
Bener tuh. Bener tuh. Bener tuh. Ningali hayam jeung jagona, lamun hayam awewena diudak ku jago nu sejen bisa gelut eta jago. Eta hayam. Tapi lalaki zaman ayeuna pamajikna, pamajikanana ngobrol jeung lalaki anu lain mahromna pede. Kos kebo salaki keur eueuh ka sawah, salaki keur gawe datang ka imana ngucapkeun salam assalamualaikum rerencangan si bapak. Ku ibu dijawab waalaikumsalam. Haram. Haram bib. Pan ngucapkeun salam sunnah, ngajawabna wajib muhun, tapi ngajawab salam ti lalaki anu lain mahromna hukumna haram. Ingat. Leres teu? Leres teu? Pan wajib ngajawab bib, ngajawab salamna lalaunan ulah sampai kadeunge ku lalaki anu lain mahromna. Nantakna lamun awewe ngajawab salam ulah kenceng teuing. Lamun pangajian urang ayeuna mah ngucapkeun assalamualaikum teh nu lalakina meneng, nu awena tarik. Lamun keur doa lalakina amin, awe amin. Padahal suara perempuan rock. Leres. Jelas. Tingali Pak di kampung ditu di dieu mah henteu. Punten Pak. Boga pamajikanna diwakafkeun. Bener, kejadian ya. Mungkin di dieu mah eueuh, tapi abis sok ningali di luar loba nu kos kitu. Boga pamajikanna keluar ima diantepkeun sorangan. Padahal Nabi ngajarkeun anu ka pasar lalaki di Hadramut, di Yaman, di Syam, daerah-daerah para ulama anu ka pasar sa lalaki. Habib ge di imah ka pasar sorangan. Papanggi jamaah majelis di pasar gitu, balanja orang. Lain pamajikan, naon Habibnya ke pamajikan. Ya ke pamajikan. Dan disunahkeun ku Nabi lamun manggil pamajikan teh dengan panggilan anu nyaah. Ulah sebut ngarana, tapi pakai gelar. Apa gelarnya? Ya ruhi, wahai jantungku. Bunga teh bu? Bunga teh bu? Kajian teuing boga salaki beungeutna bapak. Kajian teuing boga salaki beungeutna buta. Tapi lamun pas kitu ngeunah teh bu. Kajian teuing mere duitna pas-pasan saala kadarnya, tapi baik kepada istrinya demi Allah bagja. Naon cek Nabi? Salaki anu muliakeun awewe mahromna nyaeta pamajikan jeung indungna jeung anak awewena, Allah bakal muliakeun rezekina. Ieu mah kabalik, jeung pamajikan sia kasar, jeung randa sabelah imah bager. An lieur mah. Banyak begitu. Nggak boleh kita kasar sama perempuan, nggak boleh berkata yang nggak baik kepada perempuan, haram. Makanya Nabi bilang sebaik-baiknya suami yang mempunyai rasa cemburu terhadap istrinya. Jalan kemana-mana, habis ngalek-lek orok, eta teh boroh, pakai bedak tebal 1 kilo, keluar imah pakai minyak wangi, ditenjong ditingali laki-laki nu lain mahramna, maka 7 nu menang dosana. Saha? Akina, bapakna, salakina, pamanna, anak laki-lakinya, semua kena dosa gara-gara satu perempuan keluar rumah menampakkan kecantikannya. Eta karena kecantikan komodai auratna. Ya, ibu-ibu zaman ayeuna pakai tiup, bungna katingali geus ulah make tiup. Make tiup teh naon? Karena rambut teh au. Lamun make tiup rambut katingali kene botakan sia-sia. Gara-gara satu rambut suaminya dapat murka dari salaki ge kudu ngabejakeun, Pak. Bejakeun pamajikan maneh. Ulah diantepkeun, kesian. Kenapa? Keur diikrarkeun ijab qabul, Allah nyaksikeun dosa pamajikan jadi dosana salaki. Indung bapakna selamat, boga anak awewe nikah, alhamdulillah merdeka cenah. Lebok sia salakina tah. Kenapa? Haknya suami lebih besar daripada hak orang tua.
Tapi kalau suami punya hak yang besar terhadap istri sama ibu, makanya kalau punya suami suruh ingat sama ibu kandungnya. Ieu mah kabalik. Salaki bager ka indungna sorangan ngadat pamajikanna ulah boros-boros deui atuh Pak. Ridhonya Allah, ridhonya orang tuh. Sebab lelaki pasti punya kewajiban kepada ibu. Maka ingatkan belikan abaya lebaran Pak, ibu mesti belikan encan. Gitu. Lamun bapak belikan ibu abaya hiji, belikan atau mertua orang abaya dua. Gitu. Biar rezeki suami kita tambah haram. Kita bilang sama suami jangan, gak boleh, boros. Ente tutup seorang suami untuk ingat sama ibunya. Nauzubillahi min dzalik. Kalau ente mengajarkan kurang ajar kepada mertua, besok ente punya mantu bakal menyia-nyiakan ente. Anak laki-laki ente bakal ngelantarkan ente. Nauzubillahi min. Jika mau boga pamajikan keluar di baturan ku pamaji ku salaki. Nah, salakina teu bisa gawe ku anakna. Ulah boga suami boga istri diantepkeun. Komo deui boga anak awewe. Ya kejadian di kampung Habib. Aya Haji Soleh, ngaranna Haji Soleh, boga istri Encik Maimunah. Ya ahli ibadah dua-duana. Boga anak dua laki jeung awewe ngaranna Mumun jeung Mimin. Anak kiai, anak ustad bager, bapak indungna ahli ibadah, tinggalna di kampung, tidak terkontaminasi sama orang kota. Kan orang zaman ayeuna apa karena sok gendeng. Alus-alus di kampung ibadah jeung Allah, belajar sekolah di kampung asup pasantren. Ieu mah henteu, pasantren mah era sebab pasantren mah pembuangan. Budak Badung kirim ka pasantren, budak teu bager kirim ka pasantren, budak teu naik kelas asupkeun pasantren. Emangna sia kira pesantren tempat pembuangan? Kenapa? Lamun boga anak kudu sarjana. Kirim ka kota, angkat si Mumun jeung si Mimin ka kota Pak. Setahun, 2 tahun, 3 tahun terangkat jeung mahromna, terititipkeun jeung uakna, balik ka kampungna. Eta cek Kang Mumun keur di masjid, tetangga datang, Pak, eta anak maneh si Mumun jeung si Mimin geus balik. Saking kubungana si bapak keur salat ngajol. Anak aing balik cenah. Di kota. Indungna ngadenge budakna keur balik. Di warung keur balanja ditinggalkeun balanja anak urang balik ke heula ceuk mayar heula atuh. Saking kubunga pas balik ningali anakna si Mumun jeung si Mimin, ditingali anu lalaki beungeutna geus berubah Pak. Di kota buukna nyungcung. Angkat buukna lepek, balik di kota buukna nyungcung. Dicokol ku bapana, keras amat rambut maneh jang. Pakai minyak rambut naon, lain pakai minyak rambut. Murah minyak rambut mah Pak, pakai naon atuh? Lem kayu. Pakena lem. Ditingali ku bapana, eta kunaon ceulingna borokan. Anting Pak. Eta emas sanes, lain menang ngala kandang burung babaturan. Badannya poster. Kaget bapaknya, astagfirullah jadi kieu sia teh jang. Balik niko si indung ningali si Mimin lain deui kalakuana, angkat pakai jilbab, balik-balik teu make jilbab buukna warna-warni. Eta buuk apa golali cenah. Pas nyengir eta si Mimin, huntuna aya pagerna Bu. Aya kawatna. Matana jadi hejo. Cek indungna Masya Allah. Balik niko auratna ka mana bangga indung bapana kajen teuing ente boga titel boga gelar sarjana tapi gara-gara anak isukan bakal ngasupkeun urang ke dalam murkanya Allah. Anjeunna saleh, anjeunna saleha tapi boga budak maksiat ka Allah, maka budak anjeunna nu bakal ngasupkeun anjeunna ka nerakana Allah. Tapi kabalikanna amal ibadah orang pas-pasan, tapi orang boga budak soleh jeung soleha, isukan anak orang ngadoakeun orang menjadi syafaat jeung orang di alam kubur isukan. Jadi tinggal pilih Pak, hayang boga anak soleh apa henteu? Hayang boga anak soleha apa henteu? Lamun hayang asupkeun ka pasantren,
boga budak beunghar sugan tapi teu ngarti akhlak, teu ngarti bakti ka indung bapa, anjeunna di kampung mah bakal dibungahkeun. Tapi lamun boga budak saleh berakhlak, pasti bakal ngautamakeun indung jeung bapana karena ngerti agamana. Ini pondasi, ini nikmat. Jenderal, menteri, kapanggih jeung ulama, cium tangan, mulia mana jeung ulama. Mulia mana jeung ulama. Kemana-mana kita acara orang muliain, orang nyambut menteri, presiden, boro-boro, salaman biasa wae. Sebab naon? Lamun jalmi mawa ilmuna Allah, Allah akan angkat derajatnya dia. Makanya beruntung Pak. Kalau kita nggak punya ilmu agama Pak, maka yang penting apa? Kita punya anak mesti paham ilmu agama. Kenapa? Ketika besok kita menjadi mayit, anak kita akan mendoa-doakan kita. Yang kedua apa kata Nabi? Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bi. Wahai manusia, berbuatlah kalian, beramallah kalian di alam dunia sadaek-daekna, tapi ingat, setiap amal kalian akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berbuat kebaikan, dibalas kebaikan oleh Allah. Tapi kalau kita berbuat kemaksiatan, kita akan dibalas oleh kemurkaan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ente nggak buat apa di dunia terserah bebas, tapi Allah nyaksikan anjeunna. Allah mengetahui, Allah Maha melihat apa yang kita sembunyikan di hadapan manusia dalam kesendirian, dalam keramaian. Allah menjadi saksi dan besok akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Anu katilu naon? Cak Nabi, wahbub man ahbabta fa innaka mufarriqun bi. Cintai siapapun yang hendak kalian cintai di dunia, tapi ingat, setiap yang kalian cintai di dunia besok akan meninggalkan kalian. Mikir ayeuna urang. Isukan lamun urang maot. Isukan lamun urang maot, Bu. Lamun maot, Bu. Lamun ibu maot ti heula. Contoh ieu mah, naudzubillah biar panjang umur ya. Tapi pasti mati kita semua. Nggak tahu suami dulu apa istri dulu. Saya mau nanya Bu, kalau suami ibu meninggal duluan, ibu nyaat ke salaki? Nyaat Bu? Nyaat Bu? Cinta nggak Bu? Anu tuh ngajawabnya aku orang doakan salaki na nyandung. Atau si bapak ngaminkeun deui. Cinta tuh Bu? Nyaat Bu? Salakina maot isukan. Termaut salakina daek teh dikubur sareng salaki. Daek teh nah cinta orang tinggal di jeroku komodi salaki ditanya cinta ka pamajikan setengah jawabna tak hungkul palingan. Nyaa ka pamajikan lamun isukan pamajikan maot tos kumaha sedih bib sapoe sedihna isukan yang nu anyar. Benar tuh? Benar tuh? Nggak ada cinta yang kekal di dunia ini. Tapi kita mencintai suami kita karena jadi kurang lebih salaki lagi kurangnya nah sebabnya orang patuh taat bukan karena dia baik, tapi saya taat kepada suami saya karena perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi isukan kurang maut di alam kubur, siapapun yang kita cintai akan meninggalkan kita kecuali satu, yaitu Nabi besar Muhammad. Kecuali Nabi besar Muhammad, yang nerangin kubur kita Nabi Muhammad, yang ngelapangin kubur kita Nabi Muhammad, yang menyelamatkan kita dari azab Nabi Muhammad, yang menyelamatkan kita dari hisab Nabi Muhammad. Maka beruntung orang yang dapat pertolongan Nabi Muhammad. Siapa itu yang beruntung? Mudah-mudahan kita termasuk orang yang beruntung. Ada syaratnya. Ada syarat. Yang pertama syaratnya apa? Aksirus sholah ala nabi. Perbanyak sholawat sama Nabi. Bapak sholawat sama Nabi. Ibu sholawat sama Nabi. Ditah budak baca sholawat sama Nabi. Lagi nyetrika sholawatan. Lagi masak sholawatan. Lagi ngulek. Bapak keur ngojek. Dagang bakso. Dagang cilok. Pangeunah. Pahala tuh. Katibang siapa dengek dangdut kasurupan we. Pakai handsfree ngadengek dangdut, lagu galau, mewek sorangan sugelo. Benar tuh. Tapi jalma nu salawatan rezekina dimakmurkan oleh Allah. Yang salawatan sekali kepada Nabi Muhammad dibalas sama Allah 10 salawat.
Coba Bu, ibu lagi masak Bu. Bapak keur maca Quran di hadapan imah. Bapakna sholawatan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Itu anaknya adem. Istri lagi masak senyum. Ya Allah, suami anak goreng-gorengnya halus suara anak. Benar tak? Sambil baca Quran, wahai Allah Tuhan kami, berikan uang 1 peti buat ongkos naik haji, sisanya kawin lagi. Enak gak Bu dengarnya Bu? Enak gak dengarnya Bu? Hah? Enak gak? Adem gak? Istrinya lagi masak di belakang. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wahai Allah Tuhan kami, matikanlah suami kami daripada kawin lagi, sakitnya tuh. Wah, apa semuanya dia tuh. Sholawatan. Mau ngapa-ngapain sholawatan. Anaknya mau ujian, mak doakan biar lulus mak. Suruh anak baca sholawat. Suami mau kerja, neng doakan biar rezeki lancar. Baca sholawat. Ibu lagi sedih, lagi punya masalah, lagi sakit, banyakin sholawat sama Nabi. Kenapa? Sholawat melapangkan rezeki, sholawat menurunkan rahmat, sholawat menghapuskan penyakit, sholawat menggabulkan hajat, sholawat menyembuhkan setiap kesedihan. Apa? Sholawat sama Nabi besar Muhammad. Kita sholawat 1 sama Nabi, dibalas sama Allah 10 kali. Kira-kira nikmat gak? Kira-kira nikmat gak? Terakhir, Nabi waktu Isra Mi'raj, Nabi Muhammad melihat ada makhluk Allah, malaikat. Ini malaikat punya 1000 tangan, tangannya punya 1000 jari. Nabi kagum. Nabi nanya sama Jibril, ya Jibril, siapa mereka? Ya Rasulullah, mereka adalah malaikat Allah yang diciptakan untuk menghitung setiap hujan yang turun ke alam dunia ini. Maka Nabi bilang, Masya Allah, betapa agung ciptaan kau ya Allah. Wahai malaikat, apa benar demikian? Iya ya Rasulullah. Tidaklah satu hujan yang turun ke alam dunia melainkan tidak luput dari hitunganku. Hebat kata Nabi. Bayangkan Bu, ibu nu hadir dia bisa ngitung hujan tuh. Bisa nggak? Kali aja lagi bengong depan rumah sambil ngerokok. Ya Allah, ini hujan banyak banget, hitung 1, 2, 3. Berapa tetes Bu? Mampu nggak Bu? Jalankan hujan, bulu mata yang nempel sama kita bisa kita hitung nggak? Rambut kita ada berapa pernah dihitung nggak? Apalagi Nabi kagum. Apa kata itu malaikat? Ya Rasulullah, engkau kagum dengan anugerah yang Allah berikan kepadaku. Demi Allah, aku ini lemah. Lemah dalam apa? Aku lemah menghitung rahmat Allah yang turun. Tatkala umatmu membaca 1 sholawat kepadamu, maka saat itu Allah menurunkan hujan rahmat yang begitu besar yang aku tidak bisa menghitungnya. Subhanallah. 1 sholawat Allah kucurkan hujan rahmat yang malaikat pun gak bisa menghitung pahalanya. Semuanya Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah. Yang selamat doanya Allah ijabah. Allah, Allah, Allah. Rabbi inni ya za sifatil aliyah
قائمون في غفنا أريد عادي يا ربي إني يا ذا صفات عبد المطلب kakeknya Abu Talib pamannya Khadijah istri setia Fatimah putri tercinta semua bernasab mulia dari Quraisy. Inilah kisah sang Rasul, inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, penuh suka duka. Rahatil adiyar tashdu وبريق النور يبدو من معاني أحمد يا رحة سبل الرشاد أياما جعل حق النبي مقيسا مسبلا سبل الرشاد صلاة من سلام المبين للقدر العين يا غرامي صلاة من سلام المبين للقدر العين يا غرامي. Hadirin dimuliakan oleh Allah, mudahan salawat dan salam yang kita panjatkan malam hari ini insya Allah menjadi asbab turunnya rahmat di kampung kita, insya Allah menjadi turunnya kebaikan di tengah-tengah kita, insya Allah menjadi asbab diangkatnya bala di tengah-tengah kita, dijauhkan dari wabah, dari musibah, amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan semua yang hadir yang punya hajat Allah kabulkan hajatnya, yang punya urusan Allah Ta'ala permudah segala urusannya, yang punya cita-cita Allah kabulkan cita-citanya, yang sakit Allah sembuhkan penyakitnya, baik penyakit zahir maupun penyakit batinnya, yang nampak, yang tidak nampak, amin rabbal alamin. Yang belum dapat jodoh biar cepat Allah berikan jodoh yang baik, amin ya paling kencang. Kesian ini urusan jodoh paling kencang. Yang punya utang mudah-mudahan utang piutangnya Allah selesaikan. Muka-muka bermasalah semua ini, mudah-mudahan harapan kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Anda minta kepada antum ucapan terima kasih. Tahun kemarin ke sini belum ada pesantren, tapi dengan izin Allah, berkat bantuan antum, berkat kepedulian antum, alhamdulillah di kampung kita sudah ada pondok pesantren. Mudah-mudahan ini pesantren menjadi pondasi yang kokoh untuk menumbuhkan rasa cinta kita sama Nabi Muhammad, peneladanan kita sama Nabi Muhammad. Mudah-mudahan masyarakat kita mengidolakan Nabi Muhammad, masyarakat yang merindukan Nabi Muhammad, mencintai dan dicintai Nabi Muhammad, amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan apa yang Habib sampaikan bermanfaat bagi Habib pribadi dan umumnya bagi wadi pendengar. Hadanallah wa iyyakum ajma'in wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.